Soalan pasti sadayana moal aya nu terjadi kajaba keputusan Allah nu diputuskeun ku Allah. Moal aya kajadian kecuali sadayana parantos tegas, parantos jelas, titis tulis ti ajalina. Moal aya kajadian anu samar, moal aya proses anu teu jelas. Afahasibtum annama khalaqnakum abasa qul la yusibana ila ma kataballahu lana. Naon anu jelas? Anu jelas adalah naon fakta-fakta nutupi bakka diri anu selalu ayana antara dua sisi nu berbeda. Inakhtilafa tadbirika wa sur'ata hululi maqadirika, bahwa setiap anu terjadi ka diri tos jelas sadayana Allah anu ngadamel, anu eusina tumiba ka diri selalu dua hal anu bertolak belakang. Mun teu cager gering, mun teu gering cager, mun teu untung rugi, mun teu rugi untung, lamun teu sukses gagal, lamun teu gagal sukses. Itu sadayana tegas buatan Allah. Wasur atahu lima qadirika, lain wungkul proses anu bertumpuk berbeda oge kedatangan anak teu bisa diprediksi. Can puas jeung kabungah kabur dicokot datang susah. Hampir nyaris geus teu berdaya karena datang musibah, tapi ku Allah telat diangkat na eta musibah. Lain ukur datang anu berbeda-beda, tapi justru dua-duanana teu bisa diprediksi datang jeung initna. Masih keneh nyaah geus dicanak ku Allah. Masih keneh rasa ingin memiliki tapi dicanak kudu kagunganana. Sesuatu diharapkan datang cepat malah lila teinit-init. Kulun fi kitabi mubin, bahwa seluruhnya itu perkara anu jelas. Di mana letak kejelasanana? Karena datang saling berganti, nu datang teu bisa ditolak, nu ini teu bisa ditahan, maka teu aya keberdayaan diri pikeun menguasai jeung memiliki persoalan masalah anu datang. Karena tajali, karena jelas, maka sadaya anu merasa dihadirkan ku Allah ka dirina, maka dirina moal merasa memiliki kan eta barang. Rek naon rasa memiliki ogenan dan kege dicarak deui kudu kagunganan. Datang nage teu diondang, kadang pamit ini nage teu pamit.
Jang naon neundeun kanya ah bebeakan. Jang naon neundeun kadeudeuh bebeakan. Jang naon rasa memiliki anu sangat kuat. Padahal ketika dicana kunu maha kawasa, teu aya kemampuan untuk mempertahankeunana. Nah, orang tajalli bisifatillah, tajalli biasmaillah, tajalli bitadbirillah, bakal hirup moal merasa memiliki kana sagala nu aya dina dirina, termasuk nyawa na sorangan ge teu ngarasa memiliki. Boga sawah tidak rasa memiliki anu kemudian melebihi boga anak, tidak ada rasa memiliki boga salaki, boga pemajikan atau apapun, imah, perusahaan, karena kehadiran hakikatnya adalah karena Allah menghadirkan. Nomor kedua, tetiasa memprediksi kapan perubahan itu dilakukan ku Allah, direncanakan pasti ngan irahana itu terang. Maka datangnya tidak menjadi euforia, otomatis eueuhna ogenan tidak menjadi keputusasaan. Anu aya manusia anu tajalli bitadbirillah, nu aya adalah bagaimana dirina melaksanakan tugas anu melekat ketika hal itu dipaparinkeun ku Allah. Selama anak aya memberikan nafkah dohir, memberikan nafkah batin, ngebenerkan ibadahna, ngaluruskan akidahna, memberikan dorongan motivasi hidup, ketika pamajikan ayah atau ketika salaki ayah sebagai istri memiliki kewajiban kepada suami, karena suami dihadirkan ku Allah, suami melaksanakan kewajiban ka istri karena dihadirkan ku Allah. Teneun cinta anu leuwih tina 50%, teneun keuheul anu leuwih tina 50%. Datang tidak menjadi euforia, hilangnya pun tidak akan menjadi sengsara. Sabab paham liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, rangkaian dihadirkan ku Allah, baik buruk, sukses gagal, anak, keluarga, harta banda, intina bukan rasa diri memiliki, tapi bagaimana diri menjaga titipan, melakukan kewajiban naon kudu dilakukan. Ia kondisina manusia nu tajalli, sehingga pikirna tidak disudutkan kepada satu titik yang tidak bisa berkutik, rasana teu ditekan kepada rasa yang sangat menyakitkan. Merdeka berpikirna, merdeka berperasaanana, teu aya nu ngajajah kana pikirna, teu aya nu ngajajah kana perasaanana. Apapun dan bagaimanapun fakta hidup, apakah dalam dunia kemiskinan secara ekonomi, kemiskinan anak mual jadi kesengsaraan pikir jeung rasana. Orang pinggiran ketika tajalli bitadbirillah tetap sami, bakal merdeka berpikir jeung perasaan anak. Tapi sabalikna nu teu tajalli bitadbirillah,
dimanapun tempatnya, mual diberi kemerdekaan berpikir, ku Allah mual diberi kemerdekaan berperasaan. Selalu ditekan dengan keadaan, ditekan dengan kondisi, ditekan dengan situasi. Nah, pencapaian tajalli itu proses mundur ke bawah, ngarana adalah tahalli. Untuk mencapai proses eta sehingga terang hirup, jelas hirup, pancakaki saha diri saha Allah, daun utubaka diri kuduku maha diri, proses numunur adalah tahalli. Naun tahalli, berias diri. Lamun awak mandi-mandian bersih, make parfum, lamun mobil dibersihan, lalu kemudian dikumah, ditambah kisi-kisi kecil pemanis, lamun ima sudut ia dijin seperti ia, dinding ia seperti ia, dilakukan upaya-upaya keindahan, upaya-upaya kebaikan. Mana upaya kebaikan yang dimaksud adalah bin nawafil, dengan baca Al-Quran, dengan berjuang sholat tahajud, dengan berjuang melakukan sholat duha, dengan berjuang tadarus Al-Quran, berbagi kepada orang lain, peduli atas lingkungan, lingkungan anu kotor, karena tahu itu adalah alat untuk merias diri, dibersihan, walaupun harus kusorangan. Aya penting memaksakan diri sholat tahajud, karena untuk merias diri. Mangisuk-isuk memehinit ke mana-mana, sholat duha heula merias diri. Sarajan teu loba khatam Al-Quran, tapi setiap hari maca Al-Quran, itu ngaranna tahalli, ngalakukeun ibadah nawafil, ibadah-ibadah sunat. Turun awal pisan adalah tahalli. Takholi membuat jarak aman, membuat jarak aman dengan segala hal anu bakal memberikan kotor ka diri. Dibuat jarak anu aman. Sesuatu anu bakal melupakan tentang ketuhanan hanya sekedarnya saja. Mundahar tambah lapar, lamun nginum tambah halabhab, lamun sare tambah tunduk, tempat asal aman jeng tertutup jeng bisa dipakai istirahat. Dahar tambah lapar, tidak kemudian menumpuk-numpuk harta, menumpuk-numpuk benda. Hektaran di ditu, hektaran di dia, di blok itu, di blok itu. Mobil nama mewah, tidak seperti itu. Orang ingin tajalli, pasti dia membuat jarak dengan urusan-urusan duniawi. Lain ulah bengharna, tetapi untuk tidak nyantel karena pikir, tong nyantel karena hati. Pergaulan membatasi diri,
bergaul jeung sakira-kira teu nuduhkeun kana bener, bergaul sakira-kira anu digaulina teu batak mengingatkan diri urang kana bener, teu aya manfaatna membuat jarak bergaul dengan seperti itu. Inilah nasihat para sufi bahwa ada kemerdekaan berpikir, ada kemerdekaan berperasaan. Artinya merdeka tidak dijajah dengan kondisi apapun yang ada secara fisikal, secara psikis. Ketika manusia tajalli bitadbirillah, karena dia akan jelas nu aya nu eueuh, ayana tidak memiliki, eueuhna tidak menjadi persoalan, dan dia hanya melaksanakan apa yang harus dilakukan. Dan tajalli diawali tina takholli, membuat jarak dengan kehidupan nu bakal mohongkeun. Kaduana adalah tahalli, selalu meningkatkan amaliyah nawafil, maka bakal muncul tajalli. Mudah-mudahan Allah paparin hidayah taufik. Mangga urang sasarengan nuturkeun petunjuk guru, jeung guru teh kudu taklim, kudu dirosah, sulukna kudu sarua, suhbahna kudu sarua. Dina raga mi guru, yu urang sasarengan lebet urang kanaria riadatun namsi, sakamampuan masing-masing. Mampu repeh kurepehna tong ngomong jeung jelema, mampu kupikirna gunakeun pikiran, mampu kurasa bawa rasana. Doakeun urang sadayana nu ku Allah keur dikeng cobian, cobaan keluarga, cobaan ekonomi, cobaan penyakit. Urang ngadongakeun mudah-mudahan Allah sareng maparin kasobaran, katawakalan ka aranjeunna. Musibah sing jadi kifarat karena dosa-dosana, lamun mangrupakeun kembang pimangoteun, mudah-mudahan jadi kenjal man husnul khatimah. Doa urang mudah-mudahan nu ngadamel persoalan Gusti, nu ngadamel panjawat Gusti, ya Allah paparinkeun saenggalna ka aranjeunna sehat wal afiah. Cai nu aya abdi percanten, Allahumma ja'al hadal ma dawaan li kulli da'in, karomah pendiri riyadhah, barokahna riyadhah, mujizat Al-Qur'an, ya Allah jantankeun ieu cai landong kang abdi sadayana, landong dohir, landong batin. Abdi ngayakini Gusti mampu ngadamel cai ieu landong kang abdi sadayana. Sedekah jariah disanggakeun dongi ayeuna, disarengan ku manah yakin iman percanten Gusti demi warangna, Gusti nu bakal nampina, sekaligus Gusti nu janji bakal ngabales ku
perkara, langkung sae, langkung manfaat kau abdi sadayana nyangakeun sedekah jariah ti hamba-hamba Gusti ya Allah. Umat Islam, bangsa Indonesia, mudah-mudahan dipaparin keislahan, ditangtayungan kudampal Gusti. Tahun politik, tahun para pasean, mudah-mudahan kaum muslimin muslimat tetap aya dina panang tayungan dampal Gusti. Ulah nepi ka pasea kulain perkara anu teges pasantren di mana bae, wabil khusus pasantren Miftul Huda, kiai-kiai na dipaparin langkung dewasa dina kakiaianana, dipajangkeun yuswana bari manfaat ilmu na. Sadaya nu ngalap ilmu teh pasantren, mugi Gusti maparin ilmu anu manfaatul maslahat. Sadaya nu berjasa sehingga pasantren ieu berdiri, mugi ditampi kasayanana kudampal Gusti, jariahna singocor nutos di alam barja singkaraoseun ku aranjeunna ya Allah. Ila hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa dhurriyyatil kiram nas'aluka allahumma bi mu'jizatihi wa bi karamatihim al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح من شيخنا ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وأوليائك المقربين نسألك اللهم بمعجزاتهم وبكرماتهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم مع شيخنا ومؤلف الكتب الذي تعلمنا وعلمنا منافاتهم نسألك اللهم ببركة علومهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح المجاهدين والمجاهدات والمهاجرين والأنصار والوافق الوافق والإقامة دينك جزا وأحسن الجزاء تقبل منهم أعمالهم وكفر عنهم سيئاتهم واجعل ذريتهم من عبادك الصالحين نسألك اللهم ببركة أعمالهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم لرأي آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا خصوصا إلى روحي Allahumma aghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum nas'aluka Allahumma bidirkantihim al-Fatiha a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا يا الله يا رحمن يا
Astaghfirullahaladzim. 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 Wa atubu ilaih. La ilaha illa anta, anta rabbuna, anta maulana, anta waliyuna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Abdi sadaya sasarengan deheus mayun kadampal Gusti. Nuturkeun guru abdi nyucuruk jalur takorban ilaika ya Allah. Sakamampuan saaya-aya satiasa-tiasa dongkap ka ieu masjid ngabuktoskeun abdi sejadeheus kadampal Gusti. Tebih dijungjung sasarengan hoyong mayun kadampal Gusti. Ya Allah, bukakeun jiwa-jiwa abdi sadayana sehingga tegas jelas naon anu tumiba ka diri abdi. Kemudian abdi terasa memiliki, mampukeun abdi ngalaksanakeun kawajiban naon anu dikedahkeun di saat persoalan dipaparinkeun ku Gusti ka abdi. Merdekakeun ebutan abdi sadaya ya Allah. Ulah dijajah ku urusan-urusan duniawiah. Merdekakeun perasaan abdi sadaya ya Allah. Ulah dijajahku perasaan-perasaan duniawiah. Ya Rahman, ya Rahim. Sadayana kelemahan keimanan abdi kadampal Gusti. Setiap saat iman abdi melemah, turun, turun. Karena dosa kelepatan abdi, dosa nu langsung payuneun Gusti, dosa nu pakait sareng hamba-hamba Gusti, dosa abdi salaki ti bojo, dosa bojo ti salaki, dosa abdi indung bapa ti nu jadi anak. Ya Allah, lungsurkeun magfirah kang abdi sadayana ya Allah. Kalian mujizat Al-Qur'an barokah riyadhah ulah anu hadir kajaba kenging pangampura ti dampal Gusti. Kadang abdi teu emut mana dosa geus dilakonan ku abdi. Abdi sombong teu pernah nalangsa migawe kalepatan di payuneun Gusti. Abdi teu kapok selalu mengulang kesalahan sareng kesalahan. Ya Allah, bihidayatika, bihidayatika, tulungan abdi ya Allah, tulungan abdi ya Allah. Sanoski kaayahanana abdi ikrar hoyong dihapunten ku dampal Gusti. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya bisa daya sejadeus mayun sakamampuan abdi, sakieu kamampuan abdi ya Allah. Futahna fatahna futuhal arifin, ij'alna minal muqarrabin. Ya Allah, jantankeun cita-cita abdi caket sareng dampal Gusti. Tumbuhkeun harapan abdi hoyong tajalli bitadbirika ya Allah. Papahari
hoyong abdi ngaraoskeun Gusti aya. Ya Allah, saros teu layak, tapi Gusti kawasa. Gusti kawasa ngabantun sukma abdi sadayana. Ngabantun jiwa abdi sadayana. Ya Rahman, Ya Rahim. Lungsurkeun magfirah Gusti ka abdi sadaya, Ya Allah. Gusti uninga hadir sasarengan kegiatan pasantren nu ngawurukna, Ya Allah. Paparinkeun ilmu nu manfaat, Ya Allah. Gindingan para pengajarna ku kasolehan, ku kaikhlasan dina hatena, Ya Allah. Nuju milari ilmu, paparin ilmu nu manfaat, Ya Allah. Sakia buktos dan masih kene berjuang milari ilmu Gusti di pasantren, canten ke aranjeunna jalmi anu tukang takwa soleh, Ya Allah. Sakantenan ditip nunga kandung abdi unjukkan, Ya Allah, sehatkeun deuhir batinna, panjangkeun yuswana, kiatkeun iman Islamna. Nunga yuga abdi pun Bapa panjangkeun, Ya Allah, salametkeun anu lelah milih nafkah. Hayang disalametkeun, Ya Allah, kiatkeun deuhir batinna, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim. Dimana baik pasantren, khususnya pasantren Miftul Huda, sagampilkeun segala kasulitanana, Ya Allah. Peparinkeun fasilitas nu dibutuhkeunana, Ya Allah. Tujukan kana sanes ultika dampal Gusti, ijabah doa abdi sadaya, Ya Allah. Rabbana, Rabbana innana tawassalna ilaika bitilawati kalamikal karim wa bidzikri asmaikal adzim lituqarribana ilaika zulfa وافتح لنا فتوح العارفين واجعلنا من المقربين ربنا إننا توسلنا إليك بتلاوة كلامك الكريم أن تجعلنا تلامذنا وتلامذاتنا وذرياتنا من العلماء العاملين إمام المتقين صالحين طائعين لله ورسوله اللهم ارفع درجاتنا وطول أعمارنا في بلدك وحسن أخلاقنا ووسع أرزاقنا وحبب لنا الناس أجمعين وتبع عن العداوة من بني آدم ربنا إننا توسلنا إليك بتلاوة كلامك الكريم أن تعز الدين الإسلام والمسلمين وتذل الكافرين والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين بحق رب العالمين Rabbana innaka ta'lamu sirrana wa 'alaniyatana faqbal ma'dhiratana wa ta'lamu an hawaijana fahdina su'alana. Allahumma salli. Allahumma salli. Allahumma salli. Wa ta'lamu ma fi anfusina faghfir lana
faghfir lana, faghfir lana dhunubana fa idza qara'ta al-Qur'an fasta'in billahi minasy syaithanir rajim. Allahumma salli sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina mulana Muhammad wa salim muradha baraka wa ta'alam kulis sabati rasul ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuafi ni'ma yukafi mazidah. Ya Rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa azim sultanik. Allahumma taqabbal minna amalana wa qira'atana wa du'ana wa la tadrib bi wujuhana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna as'aluka al-qabula wal-maw'fa'ata wal-jaza'a wal-asilah wasilatan liqadaiha wa ijina wasilatan li taysiri umurina wasilatan li salahati dhurriyatina wasilatan li nafi'i ulumina wasilatan li rifa'ati darajatina fi dunya wal-akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahdi hawaijana wahwa ijal ladzina ja'una bil iman rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adzaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin.